Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, jumpa lagi dengan Undang Munawar Official Channel YouTube yang menyajikan dakwah motivasi serta kajian-kajian keislaman. Kalau suka silakan di like, di subscribe dan di share serta di komen. Alhamdulillah, Undang Munawar Official Channel sekarang subscribernya sudah mencapai 1000 dan sekarang sudah melewati 1000. Saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh subscriber dan mudah-mudahan terus semakin meluas supaya kemanfaatan dari ilmu yang di-share, yang disebar dalam video ini bermanfaat bagi lebih banyak orang. Dan mudah-mudahan subscriber mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih sekali lagi, terima kasih kepada seluruh subscriber. Hari ini seperti biasanya kita melanjutkan pengajian kitab Tanbihul Ghafilin halaman 58, babul ghibah, bab tentang ghibah. Apa ghibah itu? Ngomongin orang, ya, membicarakan orang lain tanpa sepengetahuan orang yang diomongin itu, yang dibicarakan itu. Pembahasan dalam kitab ini silakan nanti diikuti terjemahannya oleh kiai kita Pak Kiai Muhammad Sholeh, dan saya sebagai pengantar saja. Ini diawali dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala atadruna mal ghibah. Rasulullah bertanya, apakah kalian tahu apa yang disebut dengan ghibah? Qalu, para sahabat menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya jauh lebih tahu atau lebih tahu daripada kami. Qala, Rasul bersabda, idza dzakarta akhaka bima yakrahu faqad igtabtahu. Jadi ghibah itu adalah apabila engkau menceritakan sesuatu yang tidak disukai oleh saudaramu, maka itu termasuk ghibah. Qila, dikatakan, ara'aita in kana fi akhi ma aqulu. Bagaimana pendapatmu ya Rasul apabila apa yang ada pada saudara kami yang diucapkan itu, yang dibicarakan itu kenyataannya ada gitu. Jadi kami ngomongin orang tapi yang diomonginnya memang iya betul begitu. Qala, Rasul menjawab, in kana fihi taqulu faqad ighdabtahu. Apabila engkau membicarakan orang yang memang ada pada orang yang dibicarakan itu, maka kamu sudah masuk ke dalam kategori ghibah. Wa illam yakun ma taqulu, dan apabila tidak terbukti apa yang diucapkan itu, faqad bahattahu, maka engkau sudah berbohong, sudah berdusta, yakni qulta fihi buhtanan, bahwa kamu telah mengucapkan sesuatu yang bohong. Jadi kalau ngomongin orang dan yang diomonginnya memang jelas terbukti, itu masuk ghibah. Tapi kalau ngomongin orang yang diomonginnya ternyata tidak terbukti, berarti itu masuknya bohong, dusta. Nah, berarti tidak ada mendingnya, tidak ada baiknya. Yang baik itu jangan ngomongin orang. Kemudian dilanjutkan dengan hadis yang lain.
Qala balagona anna imra'atan qasiratan dakhalat 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang perempuan yang badannya pendek masuk ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma kharajat, ketika dia keluar, qalat Aisyah. Aisyah berkata, qalat Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, ma aqsaraha. Kata Aisyah, betapa pendeknya wanita itu. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, igtabtiha. Wahai engkau Aisyah, engkau sudah berbuat gibah. Qalat Aisyah. Aisyah kemudian berkata, ma qultu illa ma fiha. Kata Aisyah, apa yang saya ucapkan kan memang jelas bahwa perempuan itu memang pendek. Qala, Rasul bersabda, dzakarta aqbaha ma fiha. Engkau dzakarti, berarti kan dzakarti aqbaha ma fiha. Engkau sudah menceritakan sesuatu yang paling jelek yang ada pada wanita itu. Jadi kondisi wanita itu pendek. Siti Aisyah mengatakan betapa pendeknya wanita itu. Kedengaran oleh Rasulullah, maka Rasulullah mengatakan bahwa Aisyah sudah melakukan perbuatan ghibah karena yang diceritakannya adalah kejelekannya. Yang apabila orang itu mendengar bahwa Aisyah mengatakan bahwa kamu pendek, pasti dia tidak enak lah. Walaupun betul dia pendek, dibilang kamu pendek, pasti tidak enak. Nah, itu ghibah itu. Kemudian diceritakan lagi, nanti kita ikuti ya, sekali lagi saya katakan kita ikuti pada malam Isra Nabi Muhammad SAW melihat ada sebuah kaum yang memotong daging dari kawannya sendiri, kemudian ia memakannya. Dan ketika ditanya, Rasulullah bertanya, siapa mereka? Dan malaikat kemudian menjawab, mereka adalah kaummu Muhammad yang disebut dengan al-hammazun al-lammazun, yakni al-mughtabin. Hammazun lammazun itu orang yang mengumpat dan suka mencela, atau al-mughtabin orang yang suka ngomongin orang. Makanya dalam Al-Qur'an, wailul likulli humazatil lumazah. Neraka bagi orang yang mengumpat dan mencela. Kemudian di akhir pembahasan ini diceritakan bahwa pada zaman Rasul ketika ada orang yang berbuat ghibah itu tercium bau orang tersebut. Tercium bau orang tersebut. Jadi setiap ada orang yang berbuat ghibah tercium baunya. Dan orang sekitar juga mencium bau orang yang berbuat ghibah. Tapi sekarang ini tidak. Nah, makanya ada pertanyaan, annari hal ghibah wa natnuha kanat tatabayyanu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa penciuman orang yang ghibah dan baunya itu jelas ya tercium pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala tatabayyanu fi yaumina hadza, tapi pada zaman sekarang ini ada orang yang berbuat ghibah tetapi baunya tidak tercium. Kenapa? Nah, di sini dijelaskan cukup menarik juga bahwa li'anna al-ghibah qad kathurat fi yaumina, sebab ghibah pada masa kita ini, pada zaman sekarang ini sudah terlalu banyak. Famtala'at al-unuf dan sudah memenuhi hidung-hidung manusia. Oleh karena itu falam tatabayyanu ar-rahihah, maka sekarang ini sudah tidak lagi tercium bau orang yang berbuat ghibah karena baunya sudah memenuhi seluruh relung-relung alam dunia ini karena saking banyaknya. Di sini dicontohkan seperti orang yang di rumahnya ada kandang ayam umpamanya. Nah, ketika kita masuk bertamu ke orang itu,
tentu sangat bau sekali, bau tai ayam paling tidak begitu. Tetapi si penghuni rumah itu yang di rumahnya ada kandang ayam, dia sudah terbiasa. Jadi karena terlalu banyaknya yang bau pada sekarang ini, yang gibah maksud saya, yang gibah, maka baunya tidak lagi terasa. Bukan tidak ada orang yang gibah. Sekarang ini banyak orang yang gibah, yang ngomongin orang, yang ngomongin kejelekan orang, dan itu termasuk gibah, tentu dosa. Dosanya seperti apa, balasannya seperti apa, ikuti penjelasannya pada kitab Tanbihul Ghafilin. Terima kasih. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh subscriber. Mudah-mudahan jadi amal soleh bagi kita semua. Ikuti terjemahan ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babul ghibah, babul mupat. Qala sah al-faqih Abu Lais as-Samarqandi radhiyallahu anhu, dasana sa Muhammad bin al-Fadl, hadasana sa Muhammad bin Ja'far, hadasana Ibrahim bin Yusuf, hadasana Ismail bin Ja'far, anil Ala bin Abdurrahman, an Nabihi tirama na Ala, an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Terakhirnya sahabat Nabi Hurairah nu langsung nampi ti Kanjeng Nabi. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala tasasauran Nabi, atadruna nah apal aranjeun mal ghibah eta naon ari ghibah? Qalu ngawaler para sahabat, Allahu wa rasuluhu a'lam. Itu etika. Sahabat pirakunya cek dohir teu apaleun ghibah, tapi teu nyanyahoanan Rasul, tak itu etika sahabatna. Cekap ngawalerna Allah sareng Rasulna eta nu langkung kuningan. Qala saur Kanjeng Nabi, idza dzakarta di mana nyaritakeun anjeun ngomongkeun akhoka kadulur anjeun, rek dulur nasab, rek dulur sesama manusia, sama agama, bima kana perkara yakrohu numika ngewa itu aho karena itu mah mun sekadengieun kudu diomongkeunna bakal keheuleun pakodik tabta tanya tangupat anjeun hu kasih aho. Rata-rata kan lamun nu diomongkeun teh matak teu rafseun nu dikemun kadengieun. Sirina lamun rentang-rentang aya zaman nu diomongkeunana ngadak-ngadak jempling. Dipengkolkeun ka dosejen. Lamun lain keur ngomongkeun ka gorenganna mah moal jempling pasti bakal ngomong panjang umur maneh euy keur diobrolkeun datang. Lamun lain ngomongkeun gorengna mah bakal kitu. Moasieun kanyahoan batur. Kila dicaritakeun aroaita kumaha pendapat salira Gusti ingkana lamun bukti pi akhi eta tetep di dulur abdi naon mak perkara akulu nu abdi sasauran kana itu mah. Rata-rata nu ngomong ngupat sok itu kan. Tak keur ngupatnya. Nya iya kan sok itu urang mah ngobrolkeun kali ngabohong ieu da nya iya sia tah mah kitu. Justru ngupatnya nu nya teh apugu. Ieu ditaroskeun ku sahabat kumaha Gusti mun disaurkeun ku abdi teh memang aya di si eta. Qala saur Nabi, ingkana lamun bukti pihi eta tetep di aho naon mah perkara takulu nu ngomong anjeun pakodik tabta tanya tangupat anjeun hu ka aho. Wa ilam yakun jeung lamun teu bukti pihi eta tetep di aho naon mah perkara takulu nu ngomong anjeun pakod bahatta tanya tanga bohong anjeun hu ka aho. Mun eueuh buktina mah bohong tah anjeun fitnah tah. Lamun bu aya buktina eta ngupaten aya buktina.
yakni ngamaksad nabi kul tak ngomong anjeun pihi di aho buhtanan kana bohong. Jadi eueuh nu alus kecuali repeh teh ngupat. Ngomongkeun usahanyana jadi ngupat. Ngomongkeun utusanyana jadi bohong, jadi fitnah. Kan jadi pencemaran nama baik tadi dilaporkeun ke polisi. Kena undang-undang ITE. Masalah mending repehnya. Entak muslimin mah nah bahasa apa yakul khairan aw yasmut. Itu zamanul sukut mah kitu lah. Nu ceuk peribahasa luzumul buyut. Zaman cicing di imah luzumul sukut geus tong loba teuing ngomong itu bener mah. Entak jadi masalah. Tak hati-hati berbicara di publik mah ayeuna mah kudu apik pisan. Kudu disaring pisan. Qala al-faqih radhiyallahu ta'ala an zukira dicarioskeun an ba'dil mutaqaddimin naon anu usahanya ba'dil mutaqaddimin qala eta sasauran ba'dil mutaqaddim lao kul tu lamun nyarios abdi ceuk nu ngomong urang inna pulanan saubuhu qasirun sanyana si anu eta ari bajuna pulan eta anu seret qasir teh urang au saubuhu tawil atawa ari bajuna itu pulan eta tawilun panjang jebrad yakunu bukti itu kawal gibatan eta gibah pakai paida dakarta takumaha di mana-mana nyaritakeun anjeun anapsi ti dirina itu si fulan qala badul mutaqaddimin berarti tadi laukul ta. Jadi lamun anjeun ngomong baju si anu nya baju sereg dipapake misalkan baju panjang-panjang teuing eta cenah ngupat kitu teh. Jalma liwat make baju tibalik jalma teu sadarnya make baju keur poek kitu teh. Atawa hayang tereh burit cenah. Jalma make baju kancingna jingjet diomongkeun deui. Jalma teu sadar teh itu make senalna sisirangan ya. Eta ku ngomong gitu-gitu wae teh. Isukan di akhirat maka aya tuntutan. Lamun kanu wawuh mababari minta dihampuran aya jalma liwat saliwat kun aya dihareup diomongkeun ka mana nyusulna teh jelema teh mun rek minta dihampura bangga pisan tak bener lolobana dosa mah jeung nu wawuh di antara kita nya tapi sok aya jeung nu teu wawuh bisa jadi pidosa make diomongkeun gitu-gitu wae penasaran itu teu ngomong teh ya kuno kaul gibatan pakai faida adrok tak kumadi mun manggikeun anjeun anapsi itu dirina itu bulan qala badul mutaqaddimin hadasana sama Muhammad bin Fadl hadasana sama Muhammad bin Ja'far hadasana Ibrahim bin Yusuf hadasana Yahya bin Sulaim an Salman Al-Qadi an Muhammad bin Budel Al-Abid an Ibni Abi Najih qala Abi Najih balagona naun anam ro'atan. Nu tadi akhir hadis pakai faida adrokta ida dakarta anapsihi cenah. Cacak ngomongkeun bajuna sereg jeung bajuna landung wae gibta. Komo lamun ngomongkeun geus menyangkut fisik. Sia teh lolong gitu pecak gitu teh. Menyangkut fisik lebih berat. Jalma teh leumpang napa adu tuurna nya. Diomongkeun gitu-gitu. Eta leuwih-leuwih daripada ngobrolkeun bungkusna lamun geus mengarah kana fisik mah. Iya ya hiji istri qasiratan anu pendek. Daholat lebat imro'ah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Palama horojat dulu samang-samangsa keluar imro'ah qolat tasasauran saha Aisyah radhiyallahu anha. Ieu Siti Aisyah ya, tasauranana. Siti Aisyah juga manusia, wanita deh. Anu memang rada seneng-seneng dina babul kitu nya. Maaf soroha cek Siti Aisyah teh.
Duh kacira pisan pendek na cenah ieu imro'ah. Pendek pisan ya cenah jalmi teh. Ngomong gitu ya. Sebut pendek pisan. Faqala sallallahu alaihi wasallam iktabtiha. Geus ngupat anjeun tah ka eta imro'ah. Qalat sa Aisyah makul tu ila ma fiha teu sasauran abdi kajaba perkara piha nu aya di imro'ah. Pan sumuhun Gusti pan pendek. Nah, lepat itu abdi nyebat pendek. Qala saur kanjeng Nabi dakarti nyaritakeun anjeun akbahama kana panggorengna perkara piha nu aya di itu si Sogiro si mar'ah teh. Nu qasirah nu pendek. Qala Bulais hadasana Muhammad bin Fadl hadasana Muhammad bin Ja'far an Ibrahim hadasana Abdul Wahab bin Atha an Abi Muhammad al-Jamadi Jamani an Abi Harun al-Abdi an Abi Sa'id al-Hadari radhiyallahu anhu Nabi sallallahu qala tangadauh Nabi lailatan dina hiji peuting usriya diisrokeun sahabi kami ila sama ka langit marartu ngaliwat kami bikaumin ka kaum-kaum yaktohu anu keur neukeukan ieu kaum alahma kana daging min junubihim tina gigireunana itu kaum sumayul kimuna tuluy ngahuapkeun ieu si kaum hukana itu lahmin sumayuqalu tuluy dicaritakeun laum ka itu kaum kulu ma kuntum takulun kudu ngadahar aranjeun kana perkara nu bukti aranjeun takuluna eta ngadahar aranjeun min lahmi ahikum tina daging dulur aranjeun. Jadi kaya-kaya jalma anu ngadaharan daging dulurna sorangan. Pakul tu kuring ningali peristiwa eta ya Jibril man haulai eta saha ari itu kaum anu murakan kana daging atah qala saur Jibril haulai ari itu kaum min umatika eta ti umat anjeun alhamazun anu tukang mengupat dan mencela yakni al-muktabin matak wailul likulli humazatil lumazah ancamanana ta al-humazun qala al-faqih rahimahullah sami tu abi yahki ngahikayatkeun abi qala abi kana bukti san Nabi sallallahu fil manzil eta nuju aya di bumi wa asabu ari sahabat Nabi eta fil masjid nuju aya di masjid min ahli Sufah wa Zaid bin Sabit ari Zaid bin Sabit yuhadisu eta nuju nyarios Zaid bin Sabit hum ka itu ashab bima kana perkara sami'a anu ngadangu Zaid bin Sabit kana itu ma minan nabi ti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal ahadis ti pirang-pirang hadis paata tuluy datang sumping Zaid bin Sabit an Nabiya sallallahu bilahmin kalawan mawa daging Pakolu tuluy nyarios ashab li Zaid bin Sabit udhul ala Nabi sallallahu asup anjeun ka Nabi sallallahu wakul saurkeun ku anjeun inna lam nakul alahma muntuk kata wa kada sanyana abdi eta teu ngadahar abdi sadaya kana daging ti kawitan anu jeung anu lakin yub'as ilaina bisain min dalika lahmi tatapina dianterkeun ka urang sarea naon bisain min dalika lahmi tina eta daging kunaon nyapan abdi tara ngadahar daging eta geus lami ge tapi dianteran daging cenah palama komasa Zaid bin Sabit min indihim tisandingan sahabat qalu sahabat pima dina perkara bainahum nu tetap di antara sahabat inna Zaidan qad laqiya annabiyya sanyana Zaid bin Sabit eta nyata amprok Zaid annabiyya sallallahu alaihi wasallam mislama lakina kana pantarna perkara nu papanggih urang sararea
pakai payajlisu tah kumaha diuk jaid wa yuhadisu jeung nyarita jaid naka urang sarea palamadahola sajaidun jaid ala Nabi sallam wa ada jeung nyumponan jaid arisalata kana risalah qala sa Nabi sallam kul lahum bejakeun ku anjeun ka sahabat nu aya di masjid qad akaltum alahma al-ana nyata geus ngadahar aranjeun kana daging ayeuna paroja'a mulih deui jaid teh lain ka sahabat wah baro ngawartoskeun jaid hum ka sahabat bi kana itu qad akaltum alahma qalu cek ashab wallahi demi Allah makalna alahma muntuk kata teu ngadahar kuring sararea kana daging ti kawitan anu ge paroja'a mulih deui jaid ilai ka nabi wa baro ngawartoskeun jaid ku ka nabi pakola cek nabi annahum qad akalu al-ana sanyana asab eta nya geus ngadahar asab al-ana ayeuna paroja'a mulih deui jaid ilai ka asab wa baro ngawartoskeun jaid hum ka asab pakomu narangtung asab penasaran pada hulu asup asap ala Nabi sallam pakola nyarios Nabi laum ka asap al ana qad akaltum lahma akhikum ayeuna nyata geus ngadahar aranjeun kana daging dulur aranjeun wasarul lahmi jeung ari tapak daging fi asnanikum eta aya dina huntu-huntu aranjeun dok geura cenah cokel teh aya daging dina nyarlap dina huntu anjeun ciduhkeun geura aya getih cenah bab jaku sok nyaridu aranjeun eta taraos sing ngarempo aranjeun hamrotalahmi kana beubeurem daging payaziku tuluy nyaridu itu ashab adama kana getih patabu tuluy tobat ashab warojang jeung balik ashab andalika tina itu gibah wa tadaru jeung sasadu menta hampura ashab ilaika nabi jadi zaman harita mah nya dibuktikeun jalma anu ngupat sarua jeung ngadahar daging dulurna sorangan nu atah teh ternyata nalika tas ngupat teh nyiduhna teh getih da tas murak daging atah teh nyaritakeun batur. Jadi serba dibuktikan ya zaman awal-awal. Warwasa Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu maqala Jabir hajat nebak atawa ngagelebuk. Naon arihu angin rihun muntinatun aya angin anu bau keur ngariung para sahabat tuh ujug-ujug ngagelebuk aya angin bau. Al-ahdi Rasulullah SAW di zaman Rasul Pakola sa'an Nabi SAW inna nasan minal munafikin kodik tabu unasan minal muslimin bisi geger sahabat pang nabaute sanya jalma-jalma ti jajaran munafik etanya tangupat yenas kajalma-jalma ti jajaran kaum muslimin ieu nu bau teh bau upatan jelema jalma keur ngobrolkeun batur sehingga pangaruh bauna nampak dohir ka ku ambung-ambung sahabat hidung sahabat palidalika kulantaran itu iktabu hajat ngagelebuk naon hadhihi rihul muntina ieu angin anu bau. Di zaman baheula mah lamun aya nu ngupat teh angin teh bau ya. Ayeuna mah nu bau mah nu hitut ya ku bangke. Ai tinu ngomongkeun batur mah teu matak bau ayeuna. Sebab udarana geus tercemar ku bau. Wakila libadil hukama dicarioskeun ka badil hukama. Mal hikmatu eta naon ari hikmah fi anna rihal gibah dinasanyana bau ngupat angin gibah wanat naha jeung bau nagibah kana eta bukti
gibah jeung natnaha tata bayanu eta jelas ieu ri ala ahdi Rasulillah di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala tata bayanu jeung teu jelas ieu gibah jeung natnuna fi yaumina dina poe urang sareha dan ieu kunaon sih ai baheula mah jadi bau ari ayeuna mah henteu padahal nu ayeuna gibah beuki loba nya skalana ge beuki rubak ayeuna mah gibahna diwalar ku ba'dul hukama qala ba'dul hukama li anal gibata qad kasurat fi yaumina karena sanyana gibah eta nyata geus loba gibah dina poe urang sararea atuh da ayeuna mah geus bakat loba di mana-mana aya gibah jadi geus teu kaameuh bau deui da udarana geus tercemar ku kokotor mahani eta pamtalaat maka narima pinuh nan al unupu pirang-pirang irung minha tina ieu gibah jeung natnuna pala tatabayanu maka geus teu tetela deui tatabayan naon arihatu ambeuna geus teu kaameuh deui balas loba geus adaptasi deui yang babau eta geus teu aneh deui wa ya raiha anatnu eta bau wa yakunu jeung bukti naon misalu hada contona ieu si rajul nu gibah misal rojulin eta seperti contoh hiji lalaki dahola asup ya rojul daroda bagin ka imahna tukang nyamak kulit atau bisa jadi asup ka kandang hayam bisa jadinya ka kandang sapi kandang domba layak diru teu kadugaeun ieu rajul al qoror kana tumatep piha dina ieu dar min syiddati raiha tina banget bau boro-boro asup ka karang ngadeukeutan kanang hayam we geus ongkek-ongkekan nu lain tukang ngurus hayam mah nya geus bau geus nutupan irung geus ripuh sarua tarek asup ka tukang imah tukang kulit ge geus bau ti luar mula atawa rek asup kana tempat sampah nu lain tukang ngurus sampah kakar deukeut ka TPA tah geus ripuh hidup urang hirup urang teh nya bau beda jeung zaman nu tukang murah-murah sampah dahar di dinya enakeun geus adaptasi di nu kitu wa ahlutil qadar jeung ari ahli eta iman yakuluna fiha atoan wa yasrabuna sarab ari ahli eta iman eta barang dahar ahli fiha dina itu dar kana kadaharan wa yasrabuna jeung ngarinum ahli asaroba kana inumeun tinggal itu tukang ngurus hayam dinya kopi di dinya sarapan surabi di dinya beurang dahar di dinya geus teu ngobrolkeun bau sabab hidungna geus adaptasi jeung babau eta geus terbiasa aya nu bau mah tadi nu steril keneh iruhna datang ka eta tempat boro-boro deukeut jauh keneh geus ripuh amureun baheula mah masih keneh bersih nya tina hal-hal eta ta zaman Nabi mah ari ayeuna mah geus sagala aya wala tatabayyan jeung teu tetela lahum pikeun ahlu dar naon aroihah babau liana karana sana kalakuan qadim talaat eta nyata geus pinuh naon unupuhum irung-irungna ahlu til kadar minha tina itu roihah geus pinuh deui ku babau eta kadalika nyakitu deui saperti gibah tadi kadalika nyakitu deui saperti ieu raihah nu anyarnya amrul gibah ari urusan gibah piyaumina dina poe urang sarea hada nu ieu jadi geus memenuhi seluruh pelosok-pelosok negeri waruya wallahu a'lam sakka bing kana bima lam tan
Rabbi faqihna wa faqih ahlana batil